Mas Roy. Eh, anjir, geus datang nu kitu. Eta kesurupan naon? Lain meuni kos awewe san, ieu mah sasapu. Lain apan loba kalakai, mendak disapukeun oge. Tos di mana, Wa? Sekarang mah jangan panggil Wagaya, Mas Roy. Astagfirullahaladzim. Panggil dulu Mbah Gaya. Kuntilanak. Anjir, asa palaur kitu geuning dirinya naon wa? Coba mau halu deh. Halu di cenah, so gagabah kieu, ieu mah tongkat. Ih, ieu mah tongkat anu sembarang tongkat, Mas Roy. Gagabah teuing. Heh, aing ngobrol teh. Eh, tongkat naon nu kitu? Nu kitu mah jangulen. Sok gagabah cenah keur ngulen. Ya Allah. Yo, Mas Roy. Ulah sakaba-kaba ieu ku sobat ieu. Ieu teh tongkat sakti kamari menang mawa pas urang keur ngalalana. Nah, kabisa gitu sakti sakti we hayo ieu mah. Kamari ge daun sampe aing era ku teh dede. Dicokot deui rokona. Sok gagabah kitu eta di dinya aing ngomong. Emang kamari dinya nyobaan kitu ku daun sampe? Heuh, kamari aing nyobaan ke teh dede dibikeun deui nih era aing digeroan deui ieu anjir. Ieu cenah ieu mah lain duit cenah. Goblok teh ceng teh wagaya ih teu balik kitu. Ya heueuh atuh. Tadi dinya mah teu minta izin heula ka urang. Minta izin mah pasti bakal bener. Geus ayeuna mah tong loba carita, ya pangbuktikeun ieu tongkat urang. Mung Aslina ieu mah, urang ge penasaran ieu. Gitu. Nah, mang cobaan ayeuna. Ulah ka warung Teh Dede ayeuna mah, cobaan ka warung ka belah kulon. Ya, di dinya hayang jajan naon. Bener eta teh, aing bisi nipu ah ke teh. Era deui wae. Geus siap pangbuktikeun teu percaya mah. Geus tuna sapuna. Aing bisi bohong. Buru tuna sapuna. Punten. Eh, A, iya biasa hoyong jajan. Tah ieu cenah Mas Roy yang jajan. Hayang naon? Geubat. Rokok pan tadi ge rokok di imah teh hayang rokok. Aya rokok. Hayang rokok naon? Sampurna Mil ah sareng brown kopi. Aya teu? Kat gayana di dinya. Eh, di dinya pan rek ieu na ge mayarna ge. Gampang. Mangga. Mangga. Oh iya, haturun A. Ah, iya. Oh, Tah, dua iya, nana, nana. iya, dua nana. Benar. Oh, Geus ya. Kade bisi bohong. Tes engke cobaan. Hatur nuhun A. Mun. Lain geuning bener eta ge. Heeh. Nah, ini. Ih, sok gagabah buru balik. Heeh, euy bisaan euy si eta ih. Sakti cek urang ge. Hah, geus sana istirahat heula Mas Roy ah, capek. Capek Mas Roy euy. Aduh. Ya Mas Roy ah, ka cai heula nya, teu kuat. Tong lila. Heeh. Teu kuat. Acina. Acis teh lila kieu si Uwa. Ku aing kitu pake we ieu na. Jang meuli kopi jeung mie. Rokona tadi enggeus. Ah, ku aing ajaran ah. Mumpung ka cai. Ajaran ah ku aing meuli kopi jeung mie. Punten. Mangga. Ayo naon deui? Eta ah kopina sareng mie. Hilap tadi teh. Ada mie sabriji, sareng kopi sabriji. Ah, dua aneun we, kopi dua, mie dua, sareng si Uwa. Mohon mangga. Mangga. Ya. Ah, nuhun nya. Eta mana artosna? Ih. Ai tadi pan si Uwa, si Uwa ge kieu. Eh, da si Uwa mah geus nenda duit di dieu. Ih anjir si Uwa ge abong ih ka urang heueuh. Parah.